Urang mah aneh ku zaman ayeuna mah bah aneh teh. Ku babari jelema teh tercepat terkenal teh. Kan aya peribahasa ayeuna mah viral bah. Naon-naon aya nyeun ku anehan-anehan viral rame nya tapi teralila. Bah. Coba ka ayeuna mah teralila. Munila teh kudu di jajamu heula teh. Lain yang budak, lain budak ya mah. Ngajaluna lain kadinya. Lain. Ieu mah tentang sosial media. Sosial media ya. Anu memang cepat pisan keur taun-taun ayeuna bah. Ya abah ieu ya, tiba-tiba nyeun videonya. Oh. Hek aneh ti batur video teh can aya di batur. Oh. Viral abah terkenal anjir. Loba anu ngajak manggung. Main ka teh abah biasana nge-MC dibayar sabaraha? Kadang dibayar kadang tara. Ah, kadang dibayar kayak yang terkadang ti mun ayo enak jadi jutaan. Jadi mahal gitu. Jadi mahal. Tina teh abah bisa ngobrol jeung Muning entang geta kudu hajati tangap. Tangap kayak abah kudu. Kudu ngobrol jeung Muning. Apaan? Apaan pirang aja Muning namanya? Ya gitu. Lain masalahna kan ayeuna mah ngeceh Muning teh geuningan. Gepuk oge ngejarang tina Muning ana mah. Tina naon gepuk? Ayeuna mah dina doma gepuk. Oh. Gak pukul di mana ke sapi atau main ngejol tina Muning. Lagi itu maksudnya teh ayah nama loba untuk tempat berkarya bah. Selain kan bahwa lama abis sih ayah ngasup TV gini nya banyak. Ayah nama tekodo bah. Berang oke kamari teh kebarengan di mangkarya teh. Mangkarya mana? Tukang cau di lemur. Nah urusan mana tuh? Kacet mana berkarya. Lain mangkarya berkarya eta maksudnya berkarya teh. Nyen sesuatu berkarya teh. Nyen karya kreativitas gitu lain babarengan jeung lain jeung mangkarya tukang cau terus abah apal teh anak berita si Lesti tah kudu apal abah naon kamariban urang terus upacara adat kamari teh jeung si Lesti nari biasa lain si Lesti penari lain si Lesti lemah lain tukang penari merak lain lain si Lesti artis teh artis gejora teh orang Cianjur orang Sunda oge. Saya asa pernah ngadengi urang teh Lesti. Oh, apa tuh buka TV? Kakarek pernah. Anu menang lomba. Heeh, lomba teh ya. Kamari ge meunang tah. Lain lomba Agus tuh akademi. Akademi Indosiar. Eta budak keneh eta teh. Oh, tak emang budak keneh. Apa apa lakonan teh? Nah, itu dah aku tekungsi ngobrol dengan bapakna abah teh. Lah, ada tekudu ngomong kan enak rame di berita-berita di HP, di TikTok, di media sosial rame bahas Lesti teh. Nyeta pasea jadi KDRT gitu. Aduh. Dilaporkeun si Bilar teh ka polisi. Salakeun teh si Bilar, Rizky Bilar. Apa Bira? Bilar Kenang. Bilar teh masih Bilar. Si Bilar teh dilaporkeun ku Lesti teh nyamonya. Nah enak teh si si Bilar teh ngepake kaos oren tiba-tiba si Lesti datang nyeta rek nyabut iya nyabut sampo nyabut sampo nyabut sampo di ditu nyabut sampo nyabut laporan jadi tertulus si enak teh dilaporkan tapi cina cek polisi mah iya mah tetap berjalan hukuman KDRT mah gitu tapi teuing deh urang mah kamari oge dicalonkeun jadi RT urang mah embung. Nah, udah kade jadi RT teh kade pan kitu. Lain kade teh ulah pan nya kade omat lain. Kade RT teh singkatan kekerasan dalam rumah tangga. Jadi si Lesti teh dicekek, dicabok tinggal. Disiksa, Pak, disiksa. Disiksa ku RT teh. Lain ku RT ku salakina. Aduh aing. Si Lesti geus kawin gitu. Pan geus si Lesti teh ka madakna abah isukan mah geus beres ieu teh gawe teh cing atuh kukumpul neangan duit meuli Android geus nyaho berita kabeh. Nganyuk we nganyuk TV nganyuk. TV na TV soalna TV. Aya na TV. Abah ge moga TV teh ngan ayeuna mah bejana TV teh diganti cenah ku festival. Digital. Digital. Lain festival atuh mah gelaran eta mah. Eta tere jadi cerita gitu bah lalakon si Lesti teh. Aing eta budak disangkanya karunya urang mah budak eta. Eta ayeuna teh cing eta Asep sugan apal imahna di mana? Di Cianjur imahna mah. Tapi abdi ge apal imahna di mana-mana kan penting Cianjur kan teh. Si Lesti mah cuma jadi masalah teh enak netizen teh sebagian kecewa ke Lesti karena laporannya kurang maka dicabut kan geus puguh eta mah ka DRT alasan dengan
anak panas buka budak. Oh udah ai para eta mah dan berenang ari hate mah sep. Iya. Kan ada ai busiat mah mau bisa diganti. Ai busiat duriat meureun ai busiat. Cek apa eta laporan kan dicabut. Kan kudu dicabut naon? Mah kudu dicabut mah atuh naon huis. Kudu laporan urang mah. Ajeng deui cek abdi mah cek abah yeuh. Pan ka RT si Lestri dicekek cenah digebuk naon sertifikat memar-memar. Terus dilaporkeun wajar teu? Wajar. Geus dilaporkeun dan si Bilar teh geus ditewak yeuh. Ku polisi teh geus ditangani. Malah geus rek di teuing teh lama ada yang diberita mah 5 tahun penjara. Tiba-tiba si Lestri nurungkeun laporan anak dicabut deui eta cek abah kumaha eta? Nah, eta mah alus si Lestri mah jadi asa kapura. Berenang kebayaan, ngus-mangus. Anu ya. Penting, si Bilarna ulah diulang-ulang deh kelakuan mereka gitu. Ngus, eta mah abeh ngartikan cuma nama tuh make lapor akhirnya gitu mah. Nah, lapor teh meureun ka hiji supaya si Bilar apa, bahwa si Resi itu bisa dianggap gampang. Jadi awewe teh, ayo nama pan. Mere efek jerah gitu. Mere efek samping. Efek jerah. Jadi, itu bisa dianggap enteng, mantak mana yang meningkan itu ke awewe. Padahal dia agak penting kumah, Pak. Jadi ayah nama pan, kemudian bahwa main siksa ke WWT sanggunahna. WWT mah lain siksaun. Nangunan pakeun. Ayah mesti pake di kumah. Mesti pake mah nya, cokotei, pikanya. WWT mah, WWT mah ya kio, cek abah. Lamun orang mesti suka ke pamajikan, cerahkan. Benar. Mesti kudu di siksa, mesti kudu di aniaya. Ngarah bebana jadi tuntas. Lalakina hampang. Jadi temuka dosanya. Temuka dosa kawen hampang. Kadarnya ah kabudak tikanya ah. Kusara ada buah batasan masalahnya ah mah. Ngeken baik tempat curhatan abah. Eh apa neta mah curhatan abah. Berapa pan cerai kecerai. Iya mah celesti. Nah apa jadi amak-amakan ka urang. Urang mah metering gitu kan. Kaum. Kaum anu can ngajaran. Kaum itu kaum. Apa darang. Gitu udah itu air rumah tangga mah ya wae atuh. Tapi berarti si Lesti ngurungkeun lapor cabut laporan teh cenah naon gitu. Naon da eta menurut si Lesti beureun eta jalan yang terbaik. Tapi netizen mah cenah kecewa tentang keputusan si Lesti. Emang geus teu main deui netizen mah teu lapan heleh ku si Olipil okoh. Netizen. Da kitu mah. Jadi cenah naon nya. Naon teh mah lah. Siap. Penting mah ieu mah urang mah. Mana banget ieu. Pakai tau wayah nak neangan mobil SSW opat segi mah kenaun mobil dolak mobil dolak kenaun ker pindah si Lesti reka pindah ke Cianjur apa lagi ker ngakutan naon ente mobil ngakutan barang-barang bisbang gitu ngakutin naon ngerti lah orang balik kurang ngobrol gitu aja si Lesti tenang naonnya gitu ya naon abay lah kalau ngobrolnya siapa kulit lah iya apa kita ngasuk ngasuk kurang cuk matur. Ah, rupa berat anu mah berupa-rupa, lieur.